Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulih wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yaghfir lakum dunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtihal anhar wa masakin thayyibatan fi jannati adnin zalikal fawzul azim. Bapak Kades anu kusim kuring dipihormat, yang mewakili dari Kapolsek, panitia pembangunan Masjid An-Nur, yang pada hari ini saya sebetulnya cukup terkejut karena 2 hari yang lalu ada 2 agenda yang masuk persis pada tanggal 14 ini jam 6 pagi sama. Yang pertama di Bowling, yang kedua di Gunung Pipisan. Dua-duanya memberikan informasi bahwa Ustadz Ucu jam genep 2 nana. Cing temanya simkuring kudu dibelah 2. Dan alhamdulillah saya sempat bingung karena cing teh lamun aina dicanak 2 nana moal mungkin da waktos nasami. Kemudian kalau tidak ataupun kalau saya batalkan dua-duanya pun nanti akan berefek. Akhirnya saya negosiasi dengan yang di Bowling. Kebetulan dia syukuran tahadus binikmah. Ini kayaknya saya sulit salah nulis. Jadi di dia jam genep, anu di itu jam 8 wengi. Padahal itu juga sudah menginformasikan jam segini sama-sama. Akhirnya saya meminta kebijakan dan alhamdulillah yang di Bowling yang saat ini juga 2 sudah meminta kepada saya dari bulan Oktober. Nang simkuring hilap nyimpen eta teh. Akhirnya alhamdulillah dengan kebesaran hati yang di Bowling, mangga Ustadz cenah. Wios we cenah anu di Bowling mah batal we. Saya sudah berikan alternatif bagaimana kalau nanti malam. Asna sawios sudah hoyong enjing-enjing. Jadi hari enjing-enjing mah ningali ibu-ibu nage jeung bapak-bapak seger keneh cenah. Ari peuting mah geus beda cenah beungeutna. Ya, jeung Ustadz geus cenah sesana. Tapi dengan kerendahan hati, insya Allah saya sampaikan Sohibul Maqasid yang di Bowling, dan ini mudah-mudahan beliau juga mendengar, panitianya juga ada. Saya minta maaf kalau ada seandainya trouble seperti ini dan ada yang ikut mengalah supaya untuk kemajuan dan kebaikan semuanya. Insya Allah pahalanya tidak akan dikurangi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetap akan dicatat dan itu akan menjadi sebuah kebaikan. Itu nuka hiji pangintennya. Anu kadua alhamdulillah batur mah Bu geus sarelpi di masjid teh. Ieu mah urang can anggeus masjidna ge. Sumuhun. Nu lain mah geus diparoto di masjid teh tingali. Ieu mah tingali masih keneh berak buru. Enggak masalah, tidak enggak apa-apa. Karena yang harus dibangun itu sebetulnya adalah siapa yang akan memakmurkannya dulu. Di dieu mah nu ngamakmurkeunna geus aya. Ngan masjidna kurang dan itu belum belum sampai pada tujuannya. Makanya saya yakin kalau yang memakmurkannya sudah ada, maka Allah akan mudahkan semuanya. Akan mudahkan semuanya. Batur mah ngabangun heula Bu, tapi can aya nu rek ngeusianana. Ieu mah nu ngeusianana geus aya, maknya ku Allah teh direjekian. Cana naon tinggal Pak Kades geus rek mere duit. Namanya ngahareos kasih mengguring, namanya sana sok sana 25 tumak, namanya teh sanjang sok sana ti abdi sana 23 tumak setengah atuh beres. Ya beres ku Pak Kades adayan atuhnya
Ente ya mah beliau selalu memberikan sebuah motivasi yang bagus. Sok piheulaan ku nyalira. Betul, walaupun tidak menyebutkan berapa yang akan beliau infakkan, tapi lebih dulu. Artinya apa? Tuh ku Allah geus dibuka hatena. Can naon geus nyarios gitu. Tadi we sim kuring nemegek jo ningal akuarium, can ge nyarios ngesek dibere hiji. Ibu-ibu mah kudu main di door pressure lah, usah mah encan. Naon karena apa? Karena tadi positif aja dulu. Dah tadi teh ari eta teh keur naon cing teh asal kabita dina jero hate gitu. Nah cing teh usad njang jong nyarios kang usad ucu hiji. Sim kuring teh. Nah cing teh usad ucu mah teh hiji, kuduna ge opat. Ya, soalnya upami opat mah saya teh kang door press. Ini artinya, ini kita belajar dulu ya. Ini kita belajar sedikit. Kita belajar dulu. Artinya sesuatu yang sudah diniatkan karena Allah eta mah da joli bukakeun ku Allah ge sadayana. Terkadang kita tidak dibukakan oleh Allah karena tidak ada niat yang ke sana. Bapak Ibu ninggal kieu mah ku simpulkeun saya usad ieu tong dirobih nu ieu mah. Ini bisa jadi ornamen yang sangat luar biasa ini ya. Ini jangan dibuka, kalau bisa jangan dibuka. Jadi ornamen nanti. Dan ini akan menjadi sebuah lokasi yang nanti masjid itu akan indah. Nanti tata dengan indah. Ngarah engke tengah gelek ka ditu kabehanana geus engke mah diparoto sawareh di dieu. Ya, kenapa? Karena ini juga bisa kita setting bagaimana orang itu betah di masjid. Makanya saya bikin sebuah status dengan masjid yang hebat dan agreng. Siapkan manusia-manusia yang akan mengurusnya. Siapkan umat-umat yang betul-betul akan membuat masjid itu berkah. Itu aja. Kenapa? Karena yang paling pokok itu. Ulah nepikeun kaberes Bu, geus apa sakali geus we cul kabehanana. Jangan sampai seperti itu. Tapi ini akan disiapkan oleh kita. Insyaallah Ustaz sadayana panitia Masjid An-Nur, saya yakin ini bulan Maret juga sudah beres dan ini sudah lunas dan insyaallah akan selesai dengan ketentuan yang sudah diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tah eta panginten anu katiluna ieu mah nya nu terakhir. Mohon terakhir mukadimah maksudnya atuh. Itu kalem ya tuh Bu nyemeni asana teh. Tinggal alhamdulillah tinggal ngaos aya nu nyangsang dina tangkal aya. Ya, aya anu aya tinggal anu papereket wae aya. Keun we wios teu naon. Tinggal. Kenapa? Karena ini yang harus kita bangun. Semangat inilah yang harus kita bangun, ya. Ibu-ibu, bapak-bapak can kapanasan tinggal usah ucu mah. Geus kapanasan. Ya, kenapa? Tapi tetap kita akan sampai pada tujuan kita. Begini caranya, ya. Di Quran sudah disebutkan oleh Allah. Ya ayyuhalladzina amanu hal adulukum ala tijaratin. Kalau Anda ingin berbisnis lalu kemudian tidak pernah rugi, lantaburo yang tidak pernah rugi, maka lakukan bisnis yang ini. Ada orang yang datang kepada saya, lalu dia menangis sama istrinya. Ustadz, pido anak abdi gaduh sametan 50 miliar. Uang saya habis. Sekarang tanah saya akan disita, kemudian mobil saya juga akan disita, dan semua bisnis saya sekarang sudah habis. Uang saya dibawa kabur oleh orang yang dia padahal partner saya dan orang dekat saya. Kabayang ibu Pak, mayunan 50 miliar. Jalmina teu aya, anjeunna reka mana? Unggal sasih mayaran ka bank. Dan dia harus menyicil ke bank 1,2 miliar satu bulan. Karena dari hasil keuntungannya itu sudah diprediksikan akan dapat keuntungan 2,5 miliar per bulan. Tah ieu tah mata jeung jelema teh ulah percaya teuing. Nya nya ge deukeut mata ka salaki ge ulah percaya teuing. Bapak saruha ka pamajikan ge. Maksudnya dalam hal apa gitu kan? Ya kenapa? Jangan terlalu total. Cing Pak Ustad aya doana teu sing teh abdi. Kenapa? Abdi teh cenah unggal dinten teh ieu teh si mastaka teh cenah asa panas we cenah kitu. Kabayang ku ibu ku bapak asa 50 miliar atuh. Ieu teh Ustad asa panas we. Soca teh kitu we cenah asa jeletot. Unggal sumping magrib teh abdi mah lain hoyong bobo. Nyileuk we kieu. Sakapeung ku bojona dikucuran cai masakana teh di kitu Bu. Nya diseka ieu na teh disimpen sapu tangan tos dicaian. Jo langsung si sapu tangan teh garing deui. Eta cing tehnya sirah nepikeun ka panas gitu.
Mun jadi si masa si eta teh si sapu tangan teh simpen di eta teh 3 menit teh jol garing we. Ieu sakumaha di jerona ngagolak otakna. Ngagolak berarti otakna nya. Berarti lamun saroge lamun ku urang di ieu dikompres lu jol langsung tak panas teh ngagolak otakna teh. Ya. Cek teh Pak Haji sumping kasim kuring bade naon manawi ustad kan da ustad da abdi ge apal ustad ge da moal bisa nulungan abdi cenah gaduh artos 50 miliar heuh gini ai apal mah jeung teh ya cuman abdi teh cenah nah harus sumping kasim kuring atuh sanes datangan itu jamina tos teu aya ustad cenah kemudian dia kasih jaminan kepada saya dari uang yang dia bawa kabur itu 1 sertifikat ku abdi disusul sertifikatna ternyata tanahnya tidak ada. Iya teh di ahaban we diubrak-abrik gitu kan. Akhirnya kapikir cenah rek sumping ka Ustad Ucu. Ieu anu ti heula teh urang Sukabumi. Teu boga budak 13 tahun dar jijik ka Ustad Ucu naon urusanana. Kabayang Ustad tinggalnya isim kuring mayunan jelema tinggalnya anu gede hutang teu orokan wae geus sok coba. Marukan isim kuring teu loba teu boga masalah tuh. Can mikiran masalah batur, can mikiran sorangan. Untung Ustad Ucu aya awakan keneh. Ya. Mata cenah Ustad asa teu badag-badag beah kasedot ku masalah batur sing nya sakapeung mah Bu sim kuring ge sok hilap tuang nya geuleuyeung da karaos atuh ku sim kuring ge nya mata teu ngaageungan wae patuangan teh hari ibu-ibu hari jamaah geura ngadeg ngabaradagan geura. Nah tapi begitu dia tanya sebetulnya enteng sekali ngagilekeun kumaha hate agar dia betul-betul bahwa apa yang terjadi kepada dirinya kaya dengan Abdurrahman bin Auf di akhirat ge anjeunna tos siap tuh eta jadi tong hitungan sakitu cung nu bade wakaf ayeuna 1 2 3 tong iya sok Bu tong hitungan sabaraha we gaduhna napi totalkeun hate digentosan ku Allah canu tadi ku urang disalametkeun cing percaya ieu aya ayatna sakitu we berapa Ibu 4 Ibu 4 5 aya keneh 6 7 8 9 catat usanjang salapa sok engke tepangan panitia nyarios we Ustad abdi gaduh 100.000 simpen tapi total hate sok walau jadi 100 juta can anu tadi langsung engke ku Allah disalamatkeun tina siksa neraka. Ustad teu bohong lamun bohong ayatna moal aya sakitu we tos nembe salapan Ustad nembe salapan sareng Pak Kades nya tong disebatkeun di dieu nominalna bisi era ngobrol we engke sareng panitia nembe salapan tos daya di tungtung 10 nambihan 11 Bu, ieu dicatat ku malaikat dipayunkeun kan tadi Suheb teh tos masihkeun dicatat ku malaikat langsung diudag ka Rasulullah ieu ge bakal dicatat ku Allah langsung 12 13 14 16 17 20 21 beres sigana Ustad ieu 22 ya Ibu sok entong kiak sakieu ngarah ku Allah digentosana na ageung cenah abdi kikian sekian cenah gitu ya udah Ibu ya udah beres itu 25 26 27 28 29 30 31 34 35 36 37 38 39 ada lagi 40 41 Uyos anu sanes anu teu ngacung doakeun anu ngaracung cing digampilkeun rezekina. Ibu yang belum ada kesempatan saat ini saya tidak menyatakan bahwa ibu bapak bukan tidak ada niat tapi sudah ada niat tapi mudah-mudahan Ustad catat tos hampir bade 40 engke tinggal ka panitia saksina Allah saksi sim kuring kasaksian ku Pak Kades ku Kapolsek saksi sadayana jamaah di dieu ya Allah mudah-mudahan malaikat lungsur dina dinten ayeuna mudah-mudahan ku Allah digentosan anu langkung ageng di akhirat disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Anu hadir sadayana anu tidak sempat untuk balapan ngacung kalian sudah bersedekah tadi sudah sama dan mudah-mudahan tidak dikurangi oleh Allah. Beres insyaallah. Geningan kitu Ustaz beres geningannya. Kayak nu ngaracung di tukang. Udah total
tong kiane dia disumputkan di dia entong atukal temongkeun moal set gitu kan. Jadi ulah ragu-ragu gitu. Set sabaraha 50.000 ngacungna cing tarik baik saeutik ge. Jadi Allah nyatet nanti ragu-ragu. Jadi kan kita bu baca gitu sabaraha 100.000 Ustad sawios eta teh jadi wakaf sadayana dinten ayeuna tanahna ku urang kacalikan ayeuna ku urang dikaluarkeun harta nu urang kan tadi saur Pak Kades geuningan teu kabawa cenah sawah lega. Kenapa? Yang pertama adalah sepenuh hati, totalkan kita semuanya ya, totalkan semuanya. Dan itu lakukan teori seperti Suhaib bin Sinan. Kemudian yang kedua ya, teori yang kedua adalah apa? Ibu bapak catat oleh semuanya. Dan ini sudah dilakukan oleh orang-orang yang betul-betul. Akhirnya saya ngobrol dengan orang tadi bu, yang 50 miliar tadi, dan sekarang alhamdulillah dalam jangka waktu 3 tahun sekarang udah beres. Dan beliau ngobrol lalu nelpon dan mengundang kepada saya, Pak Ustadz alhamdulillah senah atau sering saya ayeuna. Apa yang dia lakukan tadi? Quran surat Fatir ayat 29. Kalau ibu bapak ingin berniaga dengan Allah, berbisnis dengan Allah, lakukan dan pagari dengan apa yang ada dalam Quran surat Fatir ayat 29. Apa? Innalladzina yajluna kitaballah hiji bade usaha naon wae hiji ulah lepas tina Quran. Bu, tinggal dina Quran aya wailul lil mutaffifin, celaka orang yang dia itu apa? Berbisnis. Dia ternyata celaka. Kenapa? Karena seringkali dia mengurangi ketika dia jual dan dia meminta lebih ketika dia membeli. Nah, maka kalau dia tidak pakai Quran, tidak yajluna kitaballah, maka dia akan rugi. Ngange so ulah lebar bu, diatur ku Al-Quran Pak ya. Kalau tidak kemudian tidak mau diatur oleh Al-Quran, maka kita tidak akan sukses ya. Celuna kitaballah. Ada sebuah perusahaan ini ya, ada sebuah perusahaan bu, dia luar biasa. Sebelum karyawannya bekerja semuanya harus membaca Al-Quran dulu minimal 5 ayat. Dan saya setiap ngisi di sana, kemudian Ustadz tak teh karyawan abdi mah biasa 300 karyawannya setiap hari sebelum dia dibuka ataupun konternya dia selalu membaca Al-Quran dulu 5 ayat. Naon margina eta teh bakal ka urang teh namihan energi positif ya. Ibu bapak mun bade naon wae buka heula subuh danya Bismillahirrohmanirrohim ya celuna kitaballah ngaraku Allah engke aya energi positif yang luar biasa. Dan akhirnya si Bahaji nu tadi anu 50 miliar yang dulunya dia terus bu manteng otakna boboraah aya waktu rek maca Quran, boboraah aya waktu. Naon margina Ustad abdi ngudag-gudag itu artosna sieun teu balik deui, akhirnya waktu saya tidak ada. Dan akhirnya apa? Kemudian dia pun lupa dan dia kemudian tidak ada waktu untuk membaca Quran. Yang kedua itu yang kemudian ya wa aqamus sholat, ulah lepas tina sholat, bade sholat wajib, bade sholat sunatnya ngarah disalametkeun ku Allah. Aya jami teh ngadedek lu kue dagang bu nepikeun ka waktu sholat diculkeun, moal barokah nu gitu mah engke batina teu gede geura di akhirat bakal cilaka. Tapi bagi orang yang dia itu betul-betul melakukan teori dengan Allah tijaratan lan taburo, dia tidak akan rugi, maka diantaranya adalah apa? Wa aqamus sholat. Dan yang ketiga wa anfaqu mimma razaqnahum, kalian sisihkan, kalau tidak sanggup zakat maka selalu bersedekah di hadapan Allah. Keun bisi zakat ibu bapak berat minimal sedekah we atuh 3 Pak hiji omat ya punya. Lamun bapak ibu kalau ingin berbisnis dengan Allah, ingin betul-betul berniaga dengan Allah, poin nomor 2 selain total sepenuh hati, nomor kedua tong lepas 3 nu tadi, hiji ngawas Quran, nu kadua sholat, anu katilu sedekah. Sok insyaallah teh geura eta teh alhamdulillah waktu sholat sholat teh layu tinggal Pak itu senan meuli senan ngarabul keun bae gogoda ti Allah da waktu adan mah sok rabul sakitu we eureun adan areueuh nu meuli teh kan eta gogodana teh. Tapi engke mah moal bu nyagit di tulisan di dieu maaf lagi sholat di daragoan engke mah da diridoan ku Allah sok cobian geranya. So ku ibu bisi teu percanten kitu cenah eureun heula salat cenah naon anu meuli rabulkeun bae
balikin beda engke ge bawa ka mana geus digilekeun ku Allah mah. Yang kedua, selalu kita ataupun apa memberikan sebuah apa kontribusi di hadapan Allah, baca ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ya. Nah, Ibu itu si ganu bohong gitu sok. Ya, dan ini ada sebuah buku yang saya baca barusan tadi malam, ini tebalnya segini, itu ternyata di dalam buku itu hampir semua testimoni orang-orang yang bangkrut yang sekarang kemudian dikembalikan kepada Allah dan akhirnya dia kembali seperti normal, malahan lebih luar biasa. Rata-rata jawabannya apa? Surat Fatir 29. Hiji teliren maca Quran, dua teu ngalalawarakeun salat, anu katilu aya rezeki disodakohkeun. Kartos ya nu terakhir ya, kalau kita ingin berbisnis dengan Allah, hindari penyakit hati, yaitu 1 ria, 2 sum'ah. Hindari penyakit hati. Yang pertama adalah apa? Ria. Yang kedua sum'ah. Ngarah engke naon anu dikaluarkeun ku ibu teh ku bapak teh engke teh betul-betul ada, selain nanti di akhirat diselamatkan, kemudian nanti di dunia pun kita ada. Dua we, hiji tong ria, 2 tong sum'ah. Ustad geuningan bieu ku ustad diacu senang ngacung sawios. Eta mah keur ngamotivasi kanu sanes. Dan bagi kaparilem sadayana ge. Anu ngacung teh bieu teh pangheula nu kapilem saha? Lan langsung abdi pangheulana. Apakah itu ria? Mangga nyangakeun kana dirina, kana jiwana. Daria jeung henteu mah sanes katingali tina etana. Kenapa? Karena yang ada di dalam dirinya, di dalam jiwanya. Masalah dia ria dan sum'ah itu urusan dirinya, tetapi yang paling pokok dia sudah termotivasi. Rasul pernah mengatakan, nih ada hal yang harus kita keluarkan katanya. Siapa yang akan lebih dulu akan menginfakkan harta kalian? Nu pangheulana ngacung saha? Abu Bakar. Abdi ya Rasulullah, tuturkeun ku Utsman, tuturkeun ku Umar, terasa sahabat teh 100.000 sahabat Nabi semuanya ingin berinfak di hadapan Rasulullah. Eta ge ngararacung hoyong iria, hoyong kapuji, henteu, mangga we da kapuji mah di jero. Nya. Hasna si ibu eta yang kapuji cenah, padahal pedit. Pedah di film cenah tingali cenah. Aya nu milem opat TV cenah. Ah, mangga we. Sok bapak bade kieu, aya budak adan. Aya aki-aki adan, Allah teu make sora adana. Tanya teh abah nah sorana teh di adana, teh di soraan. Ah cenah sieun kapuji. Mata abah mah kudu make sora. Heuh da adan mah kudu make sore atuh. Manya aya adan ngagerenyem di nya hate. Da sieun kapuji. Ada amal yang dia harus terlihat tetapi memotivasi orang lain. Ada amal yang dia kalau diperlihatkan itu ada unsur ria. Mangga ibu bapak tidak saya yakin. Kenapa? Karena ini untuk motivasi. Naon sababna? Da bangunan lagi katingali atuh ieu kajejeg ku urang. Manya teh aya nu kitu kan tadi tos hampir bade 50 jam bade wakaf. Kenapa? Saya. Enggak apa-apa. Yang lain bagaimana Ustad? Yang lain mendukung dan berdoa untuk kelancaran rezeki mereka. Engke dibalikeun deui ku Allah. 3, agar kita selamat dunia akhirat untuk berbisnis dengan Allah. Yang pertama, totalkan hati. Kusimburin sok nyontohan lamun nyakolakeun murang kali tong lebar bu utang hitung tong. Engke budak di mana boga gawe sok hitungan ka urang sakitu we. Nya. Cenah si mamah teh beak sakieu nyakolakeun maneh teh. Cenah tinggal bapak beak sakieu cenah doma beak 3. Tinggal cenah keur nyakolakeun maneh budak teh di mana engke boga gawe jauh kieu digantian sia. Sok dabongana, tapi tidak lebih dari itu. Tapi urang make we ujang neng, alhamdulillah mama moal hitungan moal sok we beak sabaraha ge ridho da keur unaon keur kasuksesan ujang jeung neng. Si budak teh jonya nepikeun ka nyaahna teh bu lahir batin sakitu we. Tapi lamun hitungan henteu. Manya ibu bade dangdan payuneun salaki tanggal 1 sampai tanggal 5, ari tanggal 20 tara mani acan. Nya cenah. Nah ibu semeni asa gelis ayeuna namanya tanggal 1 usah di sana. Gerana tanggal 20 ka ditu. Nah boro-boro dilipen bu. Mani ge tara. Ya. Bilang bara atuh ka Siti Aisyah, unggal bade bobo teh badangdan payuneun Nabi. Ni geulis Siti Aisyah mah bade bobo teh. Ieu mah sare teh geura dibalur ku tarason. Ya. Dibalur ku ieu ku PPO geranya dampal sampean ngange jahe
atuh salaki teh boro-boro hayang ngeukepan da ngahayap panas. Nya atuh urang minimal totalkeun we duge da pamaget ge sami ibu, pamaget ge sami bapak teh kudu katingali pantes haleueun bojo teh ulah haban nitah dangdan teh ka naon nitah dangdan teh ka bojo urang ge kudu katingali pantes lainna naon bisi engke aya nu bisi aya nu ngaliwat nelemong ih na ibu ni lebar-lebar ibu meuni geulis eta salakina cenah meuni nya meuni kulehe tuh kan jadi tungtungna ka bawah kulehe pamajikan anu dangdan unggal poe teh nya. Artinya ada balancing system, ada keseimbangan. Tetapi kalau dua-duanya total, salaki kan jebret tah ka pamajikan teh. Tah atuh mah ngarah geulis jebret, tah cenah bunda ngarah geulis, umi ngarah geulis, jebret disapoe 15 juta kan katingali. Ibu ge da moal eureun atuh terus ka skincare. Salon teh sapoe 3 nya ngaji teh eureun da haban we nya ngurus awak. Ada teu nanaon Bu ari aya mah nang engke sesakeun keur fisabilillah sabaraha sok sakitu we sok sesakeun ustad kenging ibu cenah ngagentos mobil anu enggal mangga ibu ngan kade sesakeun keur fisabilillah ulah kabeuli Alphard Pajero ratusan juta ari tempo aya masjid rek ngabangun ni berat rek ngaluarkeun kitu maksudna mah mangga we teu nanaon. Ustad abdi teh cenah bade ngaromak bumi cenah ayeuna teh cenah da teu ngeunah hayang 3 lantai sok teu naon mesti rek 8 lantai ge nya tapi kumaha tapi kudu aya sesakeun keur Allah namana ulah nepikeun ka beak keur diri urang tapi kanggo Allah nu masihanana teu aya maka Allah sudah memberikan totalkeun dina hate urang. Nu kadua eta ku ibu hiasi dengan yang 3 tadi ya. Ieu ku usah didoakeun tu nuju barisnisnya nu icalan ieu sok mangga ku usah didoakeun Pak Haji Bu Haji sadayana nu di dieu nu nuju usaha omat hiasi dengan yang 3 tadi. 1 selalu ingat kepada Allah baca Quran, 2 jangan tinggalkan sholat, yang ketiga jangan tinggalkan sedekah. Ustad geuningan itu jalmi loba nu buburialan cenah teu percaya ka Allah keun bae eta mah istidraj teu kudu kabita. Anu tara anu teu percaya ka Allah ge bala leunghar Bu. Tapi kita harus percaya kepada Allah dan kita diberikan kemudahan oleh Allah. Dan yang terakhir, hilangkan sifat-sifat yang akan menghancurkan amal kita. Baik itu ria, yang kedua sum'ah. Sum'ah teh hayang kadenge ku batur. Mulih ti dieu geus bubar pangajianna mah. Jol ngobrol jeung tatangga nu teu milu ngaji. Nemeh abdi ngacung. Tetangga teh nanyakeun emang aya acara naon ngacung ibu mun namanya ustad cenah saha nu bade wakaf ibu teh cenah da berat-berat ge ngacung we cenah nah atuh ibu diwartoseun ka abdi mun bisi hoyong uning we bieu teh nu ngacung teh abdi gitu teh diomongkeun keun bae da geus dicatat ku malaikat dan namanya geus simkuring geus teu apa saha jalmina tapi malaikat mah moal lepat nyatet moal insyaallah engke sumpingan panitia Masjid An-Nur yang tadi sudah dan yang bertambah nanti pada hari nanti ketika kita keluar dari sini insyaallah ini akan menjadi hiasan kehidupan kita. Mudah-mudahan Masjid An-Nur dan yang sudah diwakafkan tanahnya mudah-mudahan dimudahkan dan tanah ini akan menjadi saksi dan kita pun nanti akan dimasukkan ke liang-liang yang seperti tadi yang kelihatan kita subuh seperti itu. Tah mudah-mudahan we anu katincek ayeuna teh si taneuh engke teh dina jero kubur teu ngabeungbeuratan urang malahan mascing janten cahaya engke di alam kubur kanggo urang sadayana. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah katingali ieu ibu-ibu geus elek sekeng bapaknya mohon anu paling sigana teh karunya ka Ustad Ucu tos kerung-kerung we cenah ningali jamaah. Nah, mudah-mudahan pertemuan ini adalah pertemuan yang terbaik dan insyaallah kita bertemu kembali di tempat yang berbeda dengan materi yang berbeda bahwa hari ini ada saksi di hadapan Allah bahwa apa yang kita keluarkan, apa yang kita sudah jihadkan baik dengan diri kita ataupun dengan harta kita mudah-mudahan akan membeli dan kita akan dapat 4 laba nanti di akhirat. Yang pertama, tunjikum min adabin alim. Mudah-mudahan ibu bapak sadayana engke di akhirat Allah nyelamatkeun siksa kanggo urang. Yang kedua, wayagfir lakum dunubakum. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dosa-dosa urang dihampura dina dinten ayeuna, tinggal witan dinten ayeuna. Anu katilu, kemudian wa adkhilukum jannati dan Allah memasukkan kita ke surga
Dan yang keempat, Allah kasih tempat wa masakinat thayyibatan fi jannati aden. Sim kuring mah yakin dina diri. Naon margina lamun teu yakin moal dibikin ku Allah. Nu opat ieu bakal dilungsurkeun kanggo urang sadayana. Hatur nuhun sadayana wilujeng mugia cing arageung milik murang kalihna cing saroleh solehah digampilkeun rezeki ku Allah panjang yiswa husnul khatimah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.